potong ayat tina ayat nu kamari diturunkeunana ieu ku Gusti Allah di Gunung Arfah. Tahun ke-10 dina waktu haji wada. Haji terakhir Kangjeng Nabi munggah haji ka Baitullah nu kuari jadi anggeran haji eta pikeun pelaksanaan haji. Iyalah disebut haji wada. Haji terakhir nu teu sababaraha bulan deui, bahkan hanya beberapa hari Kangjeng kepulangan dari haji ieu, kemudian muriang panas, kemudian dipundhut ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iyalah ayat terakhir nu ku urang dibaca. Boa nu geus kolot mah ieu ge barang ada yang ieu haji datang ka imah terakhir buat ieu. Tak kolot teh atuh nu kolot teh nu marah dia ngan pantesan nu kolot teh. Ya kurang tapi. Geus kolot lah asal muriang asana muriang ieu nu kabawa ka kuburan. Beda we geus kolot. Lain deui karasa. Ieu ayat terpotong. Kamari Gusti Allah ngajelaskeun hewan-hewan anu diharamkeun. Urimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillahi fi al-ayat. Sapotong ayat ieu mentak urang lamun maca ayat di tengah ulah maca bismillah makruh. Tahun bae. Urang lamun maca ayat tengah-tengah hungkul moal diteruskeun. Tahu saya sanajan jadi imam. Jadi imam ya ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Dek sapotong ayat ta. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillahi wa dharul bai' wazkurullah. Allahu Akbar kepotong ayat tuh. Nyahoting embung gak itu dan nyahoting talar nangan sakitu. Itulah baca bismillah. Mun baca bismillah mah dengekeun mun baca bismillah mah kecuali dia dianggeuskeun. Datang ka sama saya tikat ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati. Datang ka anggeus saya etik ada beberapa ayat baca sama bismillah lantaran datang ka tenan wal maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati. Terus sama lamun datang ka anggeus bismillah. Aturan-aturan apa gitu. Oh malamun timimiti mah bismillah ya, bismillah biasa. Kemudian datang ke tengah deteureun oh salah. Sanajan tabihin gitu nah. Wairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhrajal mar'a faja'alahu ghusaa'an ahwa. Allahu Akbar. Tak makmum lagi terus naon? Ruku biasa. Sami Allahu liman hamidah. Ngece masalah. Terus masalah. Jadi ulah sieun. Sekarang kedua, wailil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa Allah. Ulah maka bismillah. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil-yusra fadhakkir in nafa'ati dzikra sayadhakkaru man yakhsha. Allahu Akbar. Potong. Kecuali terus datang ke anggeus dicontoh cara-cara maca bismillah ya. Wailil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى. Terus datang ke anglet bismillah tetap. Ulah bismillah mun teu datang ke anglet, lamun datang ke anglet ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sanuqra'uka fala tansa illa ma syaa Allah. Terus datang ke anglet. Tah kitu aya di Arab teu baca bismillah bae deuk sapotong teh deuk anggeus nya nama mazhabna Maliki. Urang mah Syafi'i geus diatur ku mazhab Syafi'i mah mun macana di tengah urang deuk maca sholawat baca jasa nanya ieu di cilok maca bismillah maca sholawat teh tangkorak sia. Ngaji atuh. Amun nya ngajina anyar ka dieu, ngaji teh teu baca bismillah Wahabi meureun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Tengah ayat kalau henteu kahandap henteu tahun bae ulah maca bis menurut mazhab Syafi'i makruh. Tuh gitu. Geus imaman ge sarua bae. Mun deuk datang ka anggeus mangga bismillah, mun teu datang ka anggeus ulah. Koma tarawih mah. Wa inna qudi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu akbar. Terek apa ya? Rakaat kedua. Wa inna qudi alaihim waladdallin. Amin. Allahus samad. Oh, ulama macam bismillah teman. Ulah dekat Allahus samad. Aduh, 20 ayat 26 rakaat. Eta ngan saukur 3 surat. Tuh, baik. Tentulah iya sama begitu semuanya. Ngan teradab doa. Sama-sama. Tanya, Mam, kok buru-buru apa tuh ke mana? Bisnis. Karena enggak tipe-tinggi diterusnya bisnis. Oh, berat. Ngelakuin bisnis, sholat, gede potong letter. Gitu, iya beres jadi teken hewan-hewan anu diharamkeun sakumaha kamari turunlah ayat al yauma yajzal ladzina kafaru. Saat eta kafir musyrikin pergerakan Islam anu luar biasa dipimpin langsung ku Kangjeng Nabi urang backing ku sahabat anu luar biasa cemerlangna Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali radhiyallahu anu berikut sahabat-sahabat anu lain sangat tangguh menghadapi kafir-kafir. Perang siap, ekonominya jalan, budayana benar-benar sangat Islami. Kafir kelabakan pergerakan muslimin dan mukminin seperti itu. Perasaan hampa kafir teh berdaya di hareupeun mukminin saat eta. Lantaran sholat terpimpin anu luar biasa. Perekonomian rame di pasar secara perekonomian Islam. Jelema-jelema nu fakir miskin terangkat ku sedekah, zakat dan jelema-jelema kaya. Entar sodako sunahna pertalian jeung hubungan sesama keluarga, sesama tetangga, sesama karib jeung muslimin mukminin luar biasa. Kafirin musyrikin teh untuk mengalahkan mukminin Mantaknya ada deh, ye, lamun gerakan mukminin hebat teh hayang hancurkeun kumaha carana. Tah ieu teh teu kajauhan kehesian marihanana Mekah geus bongkar dengan ayat idza jaa nasrullahi wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Idza jaa nasrullah di mana geus datang pitulung Allah. Wal fath jeung kemenangan-kemenangan. Mekah bongkar. Wa ra'aitan nasa anjin bakal deuleu manusia yadkhuluna fi dinillah arasub ke agama Allah afwaja rombongan. Terkatakan jelema nu arasub Islam setelah bongkar na Mekah.
Kucar kacir kafir teh geus puguh badina sangat solid. Mekah deui kuari. Luar biasa. Yaman anu ku Kangjeng Nabi dijelaskeun al-imanu Yaman. Iran anu ku Kangjeng Nabi dijelaskeun landai kata agama aya di gunung la zahaba. Niscaya urang Iran mah bakal lompat ka gunung neangan agama. Batur tepatna urang Iran mah Paris lamun dina muslimah Persia. Iran dijelaskeun tah eta teh dijelaskeun ku Kangjeng Nabi. Andai kata agama aya di luhur gunung, niscaya la zahaba rajulun wakila la zahaba wa qala Kangjeng Nabi abnaul Faris, anak-anak Persia dan anak Iran berangkat menuju luhur gunung untuk mencari agama kuat-kuatna. Kerjariung Kangjeng Nabi andai kata agama min wara'in nahri aya tukangan bengawan anu gede bahkan aya dina luhureun gunung cicing we Kangjeng Nabi cicing cak sahabat kunaon cicing ya Rasulullah aya jelemana di dieu saha dicekel ku Kangjeng Nabi haza Salman al-Farisi. Salman Farisi teh cak Salman urang negara Faris teh versi Persia Iran cak Salman al-Farisi teh urang Iran nu mantap paingan gagah deuleu dina Bukhari, deuleu dina Muslim. Nya nama boga tetangger Salman al-Farisi, urang Iran. Nu teu nyaho urang mun maca Bukhari, mun maca Muslim, Sunan Abi Daud, Ibnu Majah, aya Salman al-Farisi nu pernah boga wawasan luar biasa ketika perang Khandaq, nyana nu boga wawasan nyeun Paris. Ya Rasulullah, kula boga ide nyeun Paris, gali di dinya supaya teh musyrikin datang ka dieu, kafirin datang ka dieu, lagi jebur ka Paris. Ayo, kula nu ngalaksanakeun. Siap Kangjeng Nabi ge milu kana aturan Salman al-Farisi. Nyeun Paris di dinya tetap wawasan orang Iran. Saat eta bisa dilaksanakeun ku Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantap kuari lain lalaga ada. Iran dipake ka tenggang jeung pake kasieun ku Amerika. Sieun kuari ka Iran. Sieun lain lalagaan. Orang Indonesia mah kuari kan ngageter-geter mun ngadenge air Amerika ada. Awas jadi embargo ku Amerika. Gelisah. Tapi Iran mah justru lantangan. Kapan kita perang dengan Amerika? Masya Allah, eta iman luar biasa. Sieun karena pae. Rakyat kami telah dididik sejak di SD untuk jihad fisabilillah. Ndeu kumaha coba Irak jeung Iran teh paling ditakuti. Amerika, Inggris, Prancis ngomongnya kami perang dengan mana saja siap. Tak tentarana asal jangan dibawa ke Irak aja. Karena memang sadis luar biasa di Irak. Dan dibunuh teh diomeh heula. Diomeh heula di Irak emang kumaha gitu. Urang mah teh nyaho tapi ulin teh dikumpah citra. Teh nyaho naon. Sebenarnya geus kendal seperti eta. Kami perang mana saja siap, dengan negara mana siap kami. Yang satu saja jangan dibawa ke Irak. Ulahnya memeh datang geus ngageter ti heula ada kumaha perang atuh. Da ieu sieun ka Irak jeung Iran mah lain lalagaan. Dua negara eta masing hade. Lain lalagaan. Moal mundur saeutik-eutik acan ngalawan sahabat. Disebutkan adi kuasa adi daya di mata urang Iran jeung Irak. Jahil lu kos kitu teh. Urang kuari ngadenge Irak, ngadenge Amerika. Aduh, Ben, hati-hati jangan sampai dia bago nanti kita nggak makan. Ya udah kita mau bertekuk lutut saja di sana. Dengan Amerika jangan sampai dulu. Memang itu yang apa. Urang masalah sih enggak biasa. Hati dah sekali nyali melawan kafir-kafir. Tapi Iran, Masya Allah. Saat konferensi senjata di Amerika, Najd, selama yang Anda takutkan ialah Osama bin Laden justru sekarang dan saat ini ada di Amerika. Amerika, nyamannya yuk. Bingung Amerika kita. Kuari kerja kan. Nah, di Irak kuari tentara Amerika kerdi ome bahkan katanya tambah lagi. Negara kami tidak akan ada konferensi-konferensian dan tidak akan dibentuk sebelum Amerika hengkang dari sini atau mati semua. Cak orang Irak.
Jangan ditanyakan Saddam di mana. Satu saat akan muncul kembali Saddam. Aduh, Amerika bingung. Kita batu mah waranian tuh ngomong gitu nyopain ngomong itu aja pokoknya ngomong bagiannya nama. Kita tangan karena awas hati-hati. Saddam satu saat akan muncul kembali. Tuh, Osama bin Laden justru sekarang ada di Amerika. Tambah lagi ke sana, ke Afghanistan untuk mencari Osama bin Laden. Justru Osama ada di Amerika. Kirinya dan tangganya bom, bakangnya digur. Ya dibuat kuali di rakitan bom mesti tunduk di sektor-sektor terpenting di Amerika. Di bejaan deh ke pemerintahan. Sudut ada bom, kira-kira akan sekian kekuatannya. Diperiksa, bener ayah. Siapa ini? Saya Osama bin Laden. Siapa kabarnya? Kuat coba. Ya Allah, ya Rabbi. Saat orang Indonesia, orang Thailand, orang Malaysia, ya Asia Tenggara kali ngegeter-geter menghadapi Amerika, justru di Persia, justru di Timur Tengah, nang tangan. Masya Allah, Azizin Aziz. Iyalah wawanin manusia, ku Allah. Memang diciptakan oleh orang Irak dan orang Iran seperti itu. Mual mundur seetik-etik aja. Apapun julukannya adik kuasa, dan sahabat pokoknya mual mundur seetik-etik aja. Ditantang. Dan Iran kami semoga senjata nuklir, nu bakal padahal nyoboganya hentel. Ngan ngomong gitu bae, lamun geus dikenop dipencet sampailah ke Amerika. Teliti ku Amerika aja. Oh, saya kira. Pokoknya ngomong bae mah. Tangan kira-kira lah. Tapi kalau khawatir ya buat ya buat dan karena senjata nu sakitu lobana nu di Irak teu dipergunakan saeutik-eutikatan sampai saat ieu teu pernah dipergunakan di mana disimpenna teh yahoeun. Orang Amerika kurang kumaha deteksina. Walah, intercetan luar biasa. Ieu mah boro-boro dipergunakan di tendeuna ge kuari teu nyaho di mana eta. Pamene perang mah di shooting, safety center. Inilah senjata yang lu dipakai senjata peletokan HP. Bingung Amerika eta senjata jang naon yang di mana? Teu nyaho datang ke kuari. Masya Allah. Mantak nyana sih. Atau ngomong deh Pak Irak ini belum seberapa. Perang ini belum seberapa sebab senjata kami belum dipergunakan. Emang bener. Eta taktiknya kok sekarang itu bingung mah. Dasar Abu Nawas di rumah. 1001 malam Irak datang ke kuari. Eta dikira dipergunakan jak naon. Ditanya deh, berkali di minggu-minggu itu dasar berita Irak. Begitu dipertanyakan, itu penyimpanan senjata di mana? Itu ada di bawah naungan Saddam Hussein, disitulah ada senjata, di situ ada Saddam Hussein. Kalau gitu Saddam Hussein belum mati, wallahu alam, yang jelas dia sedang memperbaiki senjata-senjata. Jebat. Jadi kiri urusan. Allah. Ini berita minggu ini Irak dan Iran pohara di mata Amerika, geter-geter Amerika. Masya Allah. Dan orang ulah mikiran gitu, nu penting menyenan Alfamart, Indomaret, orang manggil pokoknya mah lah, kabelit ke hutang, pokoknya mah jebur ke neraka jahanam mungkin. Kuana. Salman Al-Farisi, Iran, Masya Allah. Nah, Kangjeng Nabi geus puguh Kangjeng Nabi na dipake kasegan. Sahabat-sahabat seluruh mukminin mukminat, muslimin muslimat saat eta ieu dipake kasieun ku kafirin jeung musyrikin lantaran kebersatuanana teu solidanana. Perang kapan saja di mana saja teu pernah mundur seketika. Menang jaya agama, kalah surga. Eta urang hayang boga positif eta jasa. Eta jasa tak urang mah yang boga ke situ barobat perang ngaji ngalawan ngabesan eta jasa. Elek ngabesan. Aduh, Gusti Allah, Masya Allah. Tak lantaran boga perasaan eta turun ayat melalui malaikat Jibril alaihi salam ngabejakeun. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم. Dina poe ieu khususna wahai Muhammad umumna seluruh mukminin mukminat
Ya isal ladina kafaru putus asa, jelema-jelema nu kalalafir, kafirin jeung musyrikin teh putus asa min dinikum. Pitana balikeun agama maraneh kabeh nu tatadina kafir kuari Islam hayang supaya kafir deui, hayang supaya malalur deui, berusaha keras tenaga Abu Jahal. Berikut rekan-rekanna ingin mengembalikan manusia-manusia nu masuk Islam supaya asup agama jahiliyah deui, supaya asup agama Yahudi deui, supaya asup agama Nasrani deui. Nyana putus asa lantaran kebersamaan kasolidan mukminin mukminat luar biasa. Sehingga putus asa kafirin yang musyrikin teh Yahudi kucar kacir di Madinah tetap lompat nu ka Mesir, lompat nu ka Eropa, lompat nu ka Amerika. Ieu Yahudi Madinah nu baheula putus asa di Mekah putus asa jelema kafirin kabeh. Oh harapan untuk mengembalikan mukminin supaya jadi kafirin deui. Dijelaskan di Al-Qur'an al-yauma ya'isal ladzina kafaru min putus asa cara untuk mengembalikan karena kegedean mukminin, kebesaran mukminin. Masya Allah. Padahal harapan neneknya pada tahun kidali, lamar ra'au bin kuati begitu melihat kekuatan anak, keinginan ingin mengembalikan mukminin supaya kafirin deui sudah lenyap di hatinya. Dengan cara apapun, lantaran dengan perekonomian tertandingi oleh kafir, oleh musyrik, oleh mukminin. Perekonomian anak luar biasa. Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar dan lain-lain sebagainya. Di samping muterkeun perekonomian anu hebat, loyalitas anu tinggi terhadap orang-orang miskin, orang-orang fakir. Di urang bari lamun loyalitas orang kaya tinggi, Masya Allah. Untuk mengangkat derajat kafienon gitu ngaranna fakir jeung miskin, mengentaskan kemiskinan teu kudu hesek sebenarnya. Cuman iyalah urang teh hayang hate kadinya hesek teu terpimpin sebab di dagarana. Urang deuk nyieun kahadean teh di luhur geja korupsi malulu triliunan. Alah di luhur teh korupsi malulu miliaran. Mun eta pake miskin meureun pohara jasa. Tapi geninganan dari berbagai sektor. Eta duit bisa kumaha di zaman Soeharto urang ngadenge, dibawa ku Lim Simeon, dibawa ku Sopwan Wanadijeun sajabana, datang ka kuari can anggeus ieu koruptor, korupsi nu aya di urang makin menjadi-jadi. Deuk iraha. Timbul urang atuh aing beuh, masyaallah, ieu di nagara kumaha? Nu sugihna ajuna neuleuh pemandangan itu jadi kehalangan. Aya ge ala kadar deuk puasa, deuk lebaran lumayan tadi. Sakitu ge geus alhamdulillahirabbil alamin. Padahal dipresentasekeun di urang. Dina 250 juta masyarakat urang, kemudian tahapan teratas sabaraha persen, menengah sabaraha, kemudian kahandapna sabaraha, lain saeutik jelema. Lain seetik jelma nu pohara luar biasa. Mun zakat diatur sakumaha aturan Islam asana kabeleteran. Komo lamun pemerintah sangat peduli mah dana-dana sosial dan lain sebagainya rapi. Wah. Maka kekuatan Islam dia di sudut ekonomi, di sudut politik luar biasa. Urangnya sebenarnya yang berubah bangsa Indonesia ketika Golkar, PDI jeung P3 dianggap P3 ieu bakal ngangkat derajat Islam. Waktu jelema wani dipaehan Pak demi P3. Orek luar mah atuh sawaun tah orek. Witei teh kurang ieu mah ya pada bae deh. Mengkonon juga. Orang mau kayak ngomong pohara. Pada baik je, eta nu teu kuat je-na doang, Pak. Kalau mana je. Pada baik je. Masyaallah, eta pohara mau eta. Ya disebut jawab poe kembung tapi aya poe kan. Ya kering, masyaallah. Nah, ya kesolidan. Urang hayang berbangsa Indonesia. Dah, datang PKB. Dipimpin oleh Gus Dur. Dianggap akan membawa bangsa
bangsa jeung negara. Ieu baca kiai ieu solid pondok pesantren dengan cara Gus Dur sendiri. Naiklah Gus Dur jadi presiden. Sakarak dek rubah-rubah setik. Bari loba nu bingung si kiamat Gus Dur. Bingung, lain ngomong, lain tindakan, lain ngomong, isuk ngomong kieu, sore ngomong kitu, pelentat-pelentur. Dianggapnya tidak bermeneh, birokrasi mandul. Cek ahli-ahli birokrasi. Tapi itu jelas perubahanana aya. Cek Gus Dur teh jangan ikutin omongan saya dan jangan ikutin gaya saya. Yang penting perubahanna. Santri mah geus paham, kiai mah geus paham. Komo ngaji bilagah mah. Ya eta mah omongan konstitu ieu bisa penonton-penonton penting perubahan. Dah perubahan guru perangkat luar biasa, gaji dan lain sebagainya. Terus mulai lantaran loba bakal tersisikan dar dianggap bakal ngangkat bangsa Indonesia terutama Islam ternyata kandas di jalan. Ganti ku Megawati mandul deui. Ganti deui ku SBW betong-tong nama. Wallahu alam ja urang teu ngarasakeun ku kumaha. Meureun nu ngarasakeun teh di birokrasi bae, meureun gaji teh naik, kieu teh kitu teh kieu teh rakyat biasa mah nu dagang toge ja toge bae. Dagang oncom-oncom bae. Nu jelas seperti karasa ku rakyat biasa mah hanya kalangan biasa-biasa. Deuk iraha. Dok datang deui. Partai naon deui atuh nu kurang geus didukung ieu ku ieu partai naon deui yang mengangkat derajat bangsa jeung negara terutama agama ternyata sampai saat ieu urang can boga pilihan manya urang kudu ka Golkar deui mah ya kiai ge tinggal perus bagala teh ka Golkar teh kuari ge ruruntukna aya nu ngaji di dieu insyaallah P3 jaya pada bae ge Tadai atuh geus kitu, anu anyar kuari segala PKS, segala cangkat deuleu. Jadi urang teh kuari keur meraba-raba, urang teh bagian daripada bangsa Indonesia anu menginginkan perubahan, ngadanya luar negeri mah kok istimewa amat. Ai di urang kok kieu-kieu bae, otomatis urang terbawa ku eta, ku suasana eta. Pilihan aing mana ieu? Datang ka kuari sana ya. Ketungguan, ke aya partai ahli Istiqlalia. Ngan jurusan marhaba dengarim aduh mau naik jadi presiden guys ada televisi marhaba RCTI keur marhaba RCTI keur baca sholawat wah ieu mah kabeh kitu jelema kabeh bingung terame TV budak marhaba mah lulu ya Allah ya Rabbi. Atau lamun kiai jadi presiden bingung, ya pula bela menjadi presiden satu sisi hayang, satu sisi mah bingung. Mah bingung nah, kapan lalaki jeung awewe teh kapan eta teh aurat. Berarti wajib jilbab, otomatis kan wajib. Tidak terkecuali Kristen, Katolik, pokoknya kabeh, pokoknya wajib jilbab. Ini negara Indonesia mayoritas Islam, wajib jilbab, titik. Itu ada ya sudah. Usul-usul jada kali itu usul. Ah, di samping eta haram ayana. Lukisan kan haram. Haram. Kanjeng Nabi ngaharamkeun ka jelema nu ngalukis. Sebab lukisan hewan maksudna taswirul hayawan haramun. Menggambar hewan haram. Engke di akhirat hewan-hewan eta urangna dikanarakakeun nu ngagambarna. Hewan eta dibere nafas suka ku Gusti Allah. Nuku urang digambar teh hayam, kuda. Naon we? Ta eta teh dibere nafas, can geus dibere nafas, jatuhkeun ka neraka titah nyiksa nu ngagambarna. Masyaallah deuk kumaha? Masyaallah. Nah dah, mun kula jadi presiden, tidak boleh ada yang menggambar hewan-hewan. Artinya nu sakola jurusan lukis, ampun demo kaitan ka aing. Demo tuh, ngebaris ke nomor ribuan, pelukis. Tenang, saya akan menghadapi. Nah, Anda apa? Ini bagaimana kami sekolah dari SD terus sampai sekarang ini karir kami. Di sinilah kami makan. Oh ya, tenang. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam dicaramahan ku aing. Eta innallaha
adkhala jahannam al-musawwirina. Sesungguhnya Allah akan memasukkan ke neraka jahanam pada orang-orang yang menggambar. Terdengar oleh kamu? Oh, itu ucapan siapa? Ucapan Kangjeng Nabi ya. Oh iya dah, udah selamat. Agak jelas lah presiden kan itu jelas sebenarnya mah. Semakin bola Nabi. Aduh, loba larangan namanya jadi presiden mah. Malam Jumain terus saya baca sholawat. Gerak. Kenapa yang ujian anda? Nu bingung di Medan. Medan apa Kristen malu banyak baca sholawat. Baca yang di negara orang tak bisa berarti. Sebab mayoritas Islam hargai itu mayoritas saibul wilayah. Masya Allah, siangan ku kekuatan Islam, rempanan ku kesolidan gerakan-gerakan Islam. Bentak ulah sian-sian, muluan, bodekan minimal Kristen nelekan badai muludannya. Kita nelekan punya anak waduh berkat nak sok badai gunung orang aja. Orang yang Islam peduli kene daripada pas Muhammadiyah teka dalam muludan teka dalam rajaban gerakan anak-anak tuh kurang matu demon teh tadi itu kan. Organisasi ente atau muludan marhaba. Ada orang jeneng gimana yang berkat ya gitu ongkos deh. Lebih jelas lah eta gerakan. Nah, mantap. Al-yauma dinapa ya isal ladina kafar putus asa. Lalu gerakan-gerakan Kangjeng Nabi beserta para sahabat sehingga nyana kahayangna ingin mengembalikan supaya murtad kembali, supaya musyrik kembali kandas. Numantan cek Allah fala takhsawhum ulah rek cararieun maneh kapirin wasawun sieun maka kaula bae cek Allah wala sieun kapirin teu nanaonan kapirin lamun dilawan ku maneh sebab pada dasarna kapirin mah embung pae nya mah hirup dengan sakadar di dunia jannatul kafirin. Dunia eta merupakan surga nu mantapnya nama embung pae. Ai urang mah umat muslimina tercepen jasa pae eta asal aya di jalan Allah Subhanahu wa taala perang pae. Surga menang, luhur agama ya perhitungan dengan saukur dua. Menang, luhur agama al-Islamu ya'lu wa la yu'la aya dina jalan Allah surga. Dek mana deui ya tujuan urang ngan surga doang. Nah, eta kapilina ulah sieun, maka dadur teh sieun. Diirak dengan berbagai cara teh sieun. Komo diirak, nu unikna kuari di negara-negara kafir loba anu bunuh diri di model. Setelah diselidik di Amerika, di Inggris, di Prancis loba anu bunuh diri, bom cabur. Setelah diteliti asli penduduk Inggris. Setelah diteliti asli penduduk Belanda. Setelah diteliti asli penduduk Prancis. Nah, begitu diteliti. Nah, orang yang nangis asup Islam. Jadi berarti di Inggris geus loba jasa nu asup Islam, di Belanda geus loba jasa nu asup Islam. Nah, ieu teh akibat gerakan-gerakan Islam nu kadang solid, batur tertarik. Di Amerika mah nu asup Islam teh macam-macam. Aya nu tertarik, baca buku, filsafat aya anu ningali ketenangan orang-orang muslim kadeleuna tenang bae nyana kunjungan ke Mesir, kunjungan ke Saudi Arabia, negara-negara Islam kadeleuna cara renang. Nah ieu bangsa ketika onde masuk Islam. Aya anu memang neuleuh Islam teh pergerakanna pantang mundur, diserang kumaha bae ge. Berarti boga keyakinan asup Islam. Aya anu geus capek nuturkeun mode. Nuturkeun mode teh capek, mode kieu tuturkeun, kieu mobil kieu mewah geus capek baca kana ieu naon deui nu paling kudu dilaksanakeun jang geus capek ieu kemodernan. Nah, capek asup Islam. Di Amerika geus model-model mode gaun geus kieu kitu capek sakana ieu nuturkeun panos berbagai macam baju segala rupa geus capek geus sacara teh geus mode kuari mah ka mana kalau Sataranjang. Itu di Amerika mah begitu ditanya ke rekan-rekan nah ini kenapa telanjang muncul bahasa orang mah kunaon ieu Sataranjang sudah mode saya sekarang telanjang saja sebab sudah berbagai mode dilaksanakan tinggal Sataranjang bukan pantol ya
Kata orang Amerika mah gitu, nah ada kalau masuk Islam karena jenuh waris. Allah maha kawasa, dek ngasupkan Islam dengan mudah. Di Amerika lo banu asup Islam, di Inggris lo banu asup Islam, di Belanda lo banu asup Islam, kunaon atuh di Tangerang lo banu asup Kristen. Nauzubillah min. Ya baca kawasa Allah mah Gusti Allah sedih luar biasa. Kemari laporan indung bapana orang kota Tangerang anak kula gara-gara gitu sekolah di Jawa balik waris jadi Kristen. Kiai nauzubillah min zalik wa min dzalik. Belah dia Tangerang berarti kota kene tungtung na kadi bebeja deui indung bapana anak kula bobogohan jeung seorang wanita Kristen cek pendenena kami siap ditikah tanpa pakai uang sepeser pun asal kamu masuk Kristen. Daek dekadinya. Nauzubillah min zalik. Di perumahan Pondok Indah ada seseorang wanita gelis luar biasa. Bapaknya pilot. Kemudian dipakai kahayang ku Kristen. Dibelilah lantaran nyana cinta dengan kemewahan. Maka caknya ini mah akan saya beli nikahnya nanti di gereja. Yang penting masuk Islam akan saya beri. Saya bangun. Ibu, bapak, dan berikut anaknya. Pokoknya begitu baca asup Kristen. Masya Allah. Tengok di luar negeri lo banu asup Islam, justru di dalam negeri lo banu asup Kristen. Nauzubillah min dzalik. Tapi lo banu asup Islam. Itulah hidayah mah menang Allah Subhanahu wa taala. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Nu mantak eta mah urusan Allah. Mantak kieu sing hade hidayah nu geus nempel nyorot ka kalbu urang ka hate urang. Pertahankeun jadidu imanakum bila ilaha illallah. Perbaharui iman urang dengan loba membaca la ilaha illallah. Fala takhshawhum ularab tarayan daktarayan maneka kafirin wasaun sian maka kaulah jak Allah al-yawma akmaltu lakum dinakum dinapwaya kaulah geus nyampurnakeun pikeun aranjeun kabeh ka agama marana kabehana hukum-hukum na kaparduan-kaparduanan setelah ieu mah moal aya deui nu diturunkeun hukum sebab selesai berarti. Nanti Sidina Abu Bakar madinnya ceri, kado luar biasa. Bahkan Sidina Umar ke ceri, cerinya. Kabeh kararage, kunaon make ceri sahabat tu sejen mah biasa-biasa, tapi Sidina Abu Bakar mah ceri. Ditanya tekuat Sidina Umar sami kan di bawah Sidina Abu Bakar. Begitu ditaros, kunaon Abu Bakar make ceri. Itu berarti dia selesai tugas kangjeng. Lamun dia selesai berarti mualilah deui pundut ku Gusti eta kurang mata. Yauma akmaltu lakum teh pasti dia selesai anak geus selesai atuh moal diengkekeun deui pasti dicanda ku Gusti. Urang jeung saha? Sayyidina Abu Bakar ku cinta-cintana ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditapalut berarti luar biasa. Ye batinna Abu Bakar Siddiq jeung Siddiq Umar tajem anu luar biasa. Iyalah turun ayat ieu cerik lain cerik nanaon berarti Kangjeng terek bisa. Bener bae bukti. Wa atmamtu alaikum nikmati jeung kaula geus nyampurnakeun ka aranjeun kabeh nikmat kaula dengan penyempurnaan agama selesai sehingga kafirin gimbur bahkan ceksa kauma didukhul makata geus dibere nikmat ku kaula sempurna dengan asup ka Mekah dengan aman nu tadi nama aya perjanjian Hudaybiyah tapi kuari mah aman dina haji wadah mah waraditu lakumul Islam Madinah geus kaula ngaridoan nya milipikeun anjeun kabeh kana agama Islam ialah pilihan Allah urang ulah ragu-ragu deui sok aya jelema kuari anak urang anu ragu-ragu nanyakeun ka urang kiai eta si Kristen ngomong-ngomongna jasa akhirat segala kitab Samawi, segala Nabi Isa, urang ge sarua, itu sebenarnya bener apa ente ragu-ragu murtad saja jelema teh. Dia ada percaya anak urang begitu berarti teu yakin kana kebenaran agama Islam, mantap teu ngaji mah begitu, aya bae keraguan, ulah ragu-ragu deui selain daripada agama Islam, salah. Nu bener mah agama Islam. Inna dina indallahil
Islam na iya warabitu lakumul Islam dina yang Allah ulang milih agama nu pakai karido jeung dipilih kaula adalah agama Islam titik ulah make jeung ragu-ragu segala. Iyalah loba perkembangan di luar nu datang ka kaula ge lain hiji lain dua teu jauh mun ditanya kali ge urang Gembor urang kitu Cikupa termasuk urang Pasar Kemis anu sering mengamati televisi meureunanan sering ngobrol jeung Kristen eta nanya kitu jangan ceknya teh kos bener bae ceknya teh eta teh sebenarnya bener apa henteu sih kiai tapi ieu teh agama urang sebenarnya beneran mana ragu eta murtad kok kitu. Masya Allah, ini anak hiji urang kahareupi kumaha. Nu mantap awas ajak ngaji. Adikeun ka ustad-ustad supaya nyahoeun ngaji tauhid nu bener. Supaya di jero hatena pinuh ku keyakinan. Adapun urusan maksiat mah artinya urusannya nu penting akidahna yakin agama nu bener adalah agama Islam. Tak kenakeun kos kitu tah ulah aya mimpar-mimpar bener agama di luar Islam ulah. Warabitu lakumul Islam di famanil turfi makhmasatin nu kamari geus dicaritakeun hewan-hewan anu diharamkeun ku Gusti Allah kemudian kuari mah aya dina kadaruratan lempang ka Bandung lempang ka Surabaya lempang ka Lampung atawa cicing di imah di mana bae heulanan atawa di luhur gunung teu jahareun sama sakali sedengkeun lamun teu dahar ieu teu kuat aya ge bangke sedengkeun nu kamari bangke teh hurrimat alaikumul maitatu haram bangke teh kapan deui dahareun iwati bangke doang sakumaha tah ieu Pamanitur fi makhmasatin sahaja lemah butuh dina waktu lapar butuh lila disayin mimma hurimale aya ge ngan bangke doang atawa bangke mah kan aya ge binatang babi doang atawa binatang teh lain babi anjing doang atawa aya orai doang atawa aya hewan-hewan pijebrus jadi bangke dan lain sebagainya nu kamari dicaritakeun aya eta salian eta sedangkeun urang butuh famanil turafi ma famanil turafi makhmasatin ghairu mutajanib nyanana henteu nyalewe henteu condong kana dosa kana maksiat berarti motifna lain maksiat nah ieu fa innallaha ghafurur rahim ngadahar bangke na halal mubah kitu mubah ngadahar babina mubah ngadahar daging anjingna mubah jadi ku Allah teh diampura lantaran Allah mah ghafurur rahim tina ayat ieu dicokot ulama ternyata ayat tadi diasupkeun kana kelompok ruh sok lantaran ditinggali tina ucapan Kangjeng Nabi Kangjeng Nabi ini uhibbu antu tarukhsati kama uhibbu antu ta'azimati kaula resep pisan rusuk kaula dilaksanakeun sakumaha resepna kaula ka umat kula ngalaksanakeun azimah kula numantat dibagi ku ulama teh hukum teh aya hukum azimah aya hukum rukhsah hukum azimah teh masuri'ah minal akamil amati ibtidaan sesuatu pagawean hukum-hukum anu umum anu disarakeunana teh adalah ibtidaan bahasa mah min syagil umum kemudian bahasana kadituna aya bahasa suri'ah dimabdikeun kana mabdi bajul panjang urang ngaji usul fikih mah aya minal akamil kuliati hukum secara kuliah aya ibtidaan geus urang panjang mun dibongkar hiji-hiji mah kudu mawa tamak deui ka pondok kudu mawa beas deui ka pondok ngobong ngaranna mondok ngaranna ninggalkeun anak pamajikan jeung incu mondok sakanya mondok kapal kitu hese tah ngaji tah
Jadi kumaha hukum anu bangsa kuli seperti salat eta mah ka tiap-tiap hulu wajibna ibtidaan diswal muradu bil ibtida panjang kayak kadituna geus pokona mah nu ngaran salat tidak terkecuali eta mah dipardukeun azimah ngaranna cek bahasa usul fikih mah ngaran puasa pakabehan tah mah azimah ngaranna ngaran zakat azimah bagi geus nyesot ngaran haji azimah ta eta nu kitu ngaranna hukum-hukum azimah teu bisa ditawar deui salila mampu wajib ngalaksanakeun azimah sama ngaranna aya deui di jero hukum teh aya rukhsah teh suatu hukum anu dilaksanakeun teh li uzrin syafatin istitnain min kulil akam sarwa bae deui cuman kadituna mal iktisor bari dihususkeun hungkul manehanana mah dihususkeun alal hajati fihi kana butuh ngaranna nu kos kitu adalah rukhsah. Geus urang lamun ngaji jamul jalme atau usul fikih engke dibagi aya hukum azimah aya hukum rukhsah. Hukum azimah eta mah dipardukeunana dikukuhkeunana ibtidaan ari hukum rukhsah mah ieu adalah ma'al ikhtisar alal hajati fihi di tengah-tengah ayat kabutuh ngaranna rukhsah. Contoh urang keur carita rukhsah ieu mah Siapa ting diwajibkan salat ku Gusti Allah teh 5 geus jelas aya zuhur aya asar aya magrib aya isya aya subuh ku ari deuk berangkat ka Bandung atawa ka Surabaya sedangkan di perjalanan eta aya kamasakatan uzur syar'i ngaranna nu mantak li uzrin sakin uzur anu pohara luar biasa sebab Kangjeng Nabi as-safar qit'atun minal azab hari lelempangan eta adalah bagian daripada siksa yamna'u naumahu wa syarabahu wa uqlahu di perjalanan mah kadang-kadang urang terjaga sare terjaga dahar terjaga minum aya duitna ujang melina aya barangna duitna kadang-kadang gitu kan aya duitna aya barangna tanggung di perjalanan mah kadang-kadang aya barangna duitna atuh eta mah kitu mah eta karena perjalanan. Nah, berarti bagian daripada siksa. Allah tidak menghendaki untuk tersiksa umatnya, tapi tetap baik. Iya, azibah kudu dilaksanakan. Maka turun hukum teh tina azimah karena mubah rukhsah ngaranna. Hijikeun bae atuh cak Gusti Allah ku ari mah zuhur jeung asar di hiji waktu bisa asar ditarik ka zuhur bisa zuhur ditarik ka waktu asar oge diperkecil salatna nu 4 rakaat jadi 2 zuhur jadi 2 asar jadi 2 dihijikeun di waktu zuhur ngaranna jama takdim atawa nya kosernya jama takdim nya koser atawa di waktu asar kitu keneh magrib dihijikeun jeung isya geus samun isya na 4 rakaat jadi 2 tapi maghrib nama bisa dibagi 2 ke hiji tengah deui bisa qasrul rubahnya ta eta nu kitu ngaranna rukhsah tuh jadi nyerahan urang teh cak Allah diberek wae sia kamurahan maka cak Kangjeng Nabi ini uhibbu kaula resep pisan antu tarukhsati dilaksanakeun rukhsah kaula lumatak diperbincangkeun dina jamul jawami mah atawa dina usul fikih Imam Syafi'i Umurang keur lelempangan bagusan keneh jama atau bagusan keneh salat biasa tamam di waktu zuhur salat zuhur di waktu asar salat asar ejeun urang di jama bae waktu zuhur jama takdim atau jama takhir bagusan mana diperbincangkeun ku ulama cek ulama bagusan keneh ngalaksanakeun rukhsah jama lantaran eta adalah titahan ti Gusti Rasul bagusan keneh tamam sebab lu mantap tamam, bagusan tamam, sholat di waktu zuhur, sholat zuhur, waktu asar, waktu jadi sudah gosongkeun sholat di waktu sholat. Kan lamun sholat jamaah mah asar ditarik ke zuhur di waktu asar kan eueuh sholat, tak kosong berarti. Tak tinggal urang bae heueuh nya, aing mah mending ulah sholat bae kitu. Ulah cara rago jasa masyaallah. Maka kesimpulanana tetep baik bagusan keneh di jama nu mutamad mah sekali-sekali urang dalam rangka perjalanan utama keneh di jama lantaran ieu teu salilahna urang make kana rukhsah nu diinstruksikeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta keur carita rukhsah nu ka kitu nah kuari barang dahar di imah bae sami bae urang teh deui dahar
eueuh beas, eueuh duit, eueuh halau, eueuh kata tangga jauh, usahakeun kata tangga sarua bae horenganan zaman lapar. Zaman lapar mah ingat kata orang waliullah. Seorang waliullah teh begitu teh bae ku Gusti dibere lapar masyarakat di sekitar manehanana beusing jalung keur ieu mutuna pada mararaos. Begitu nyana mararaos kabeh masyarakat ku kalaparan-kalaparan nyana asup ka imah, barang asup ka imah di jero imah teh aya kacang dua naon karang-karangna dua karung. Begitu dua karungnya bingung di luar mah kalaparan ai di imah aing aya dua karung bingung nyana kos kitu aing jadi jelema pelit amat batur bakal kalaparan di imah aing aya dua karung panjang dongengna ka ditu na bebe jaga pemajikanana neng ulah di luar jelema kalaparan tuh para rae sedengkeun di urang aya dua karung jaga pemajikanana ai dibikeunna ka urang bae eta boga pemajikan teu beres apa begitu tah. Atau lamun dibikin ka batur, berarti ke urang beres urang bae. Itu urang mah babarengan bae atuh hirup-hirup kabehan bae ka hayang pamajikan. Ulah. Tuh cak wali ai hayang sedekah pamajikan. Ulah, ieu salah neangan pamajikan. Apa neangan pamajikan anyar deui kitu. Anu barahan. Sedengkeun nu di imah urang kali itu baca bae bener teh. Ngaku deui. Insyaallah itu jasa anu neangan ge cek urang teneng di batur manja para rae di urang aya urang sedekahkeun yeuh urang teh hidup semati beuh ka eta nu diarep-arep pukulah ka eta urang ngeunaheun dan kalau kitu mah tah ieu lain kitu dinireun kabeh mah teh kana bae urang bae ambong jelegan halabatan galedek penteh mah jelegan penteh ulah salah neangan pamajikan bener gajeun galak tapi barahan ngeunaheun daripada rumah tapi pelit galak orang teh ke sabala rumah tapi barahan mantep jasa mantep cak abah ulama lamun boga pemajikan galak disugiheun dia aya santrina datang ka dieu saya boga pemajikan teh bukan sabaraha tilu kumaha pemajikan teh boh kiai mulai usul ka kiai kunaon galak jasa terus deh sampai sugih eta nya eta sampai sugih eta begitu teh sugih teh boga pemajikan galak teh bener bae 3 tahun ka dieu mau mobil masih baru boga mobil gara-gara pemajikan galak emang kunaon teh cicing bae parekan bae kudu pasar bae itu pula jadi dagang gara-gara pemajikan galak kan sakiana tuh tak lagi ka mamang ge teh pemajikan galak teh jampe sugih aya deui nu hiji deui pemajikan teh kumaha galak kiai terus barang datang 3 tahun bagi susah bae nah susahnya galak nasib termasuk nah iya so naon aya ge bangke atawa babi nah menang di dahar ala kadar jang nutupan roma atawa urang berangkat kemana Surabaya dahareun zaman hese duit teh aya ge babi atawa aya ge orai deui pencit dahar ukuran bisa lempang jam sholat. Keinginannya famanitu makhmasatin ayat riwayat utamana. Ayat itu famanitu rawairobawi wala'adin. Iya mah famanitu fi makhmasatin maka sahaja lemah nubuhutu dina waktu kerlapar butuh kana ngadahar nu diharamkeun ku Gusti Allah. Atuh mun teu ngadahar bakal maot cik syariat maka ngadaharlah anjeunna ghairu mutajanifil ism nangan aya bahasa ghairu mutajanifil ism artina teu condong kana dosa mantap aya deui bahasa ditambahan ar-rukhsatu atawa awar-rukhs la tunatu bil ma'asi rukhsah teu bisa dicumantelkeun kana maksiat teu bisa. Jadi berarti lamun maksiat teh menang. Jahit di dia dekat Surabaya. Dek naon? Dek begal. Tengah jalan geus naon boro-boro begaeun munya lagi beak kabeh geus tinggal ngap we aya ge orai. Pencit di dahar duraka lantaran niatna nya ngabegal. Atau di dia dekat Bandung, dekat siapa ke Bandung? Dek nonton Persib.
final di Bandung Persib berangkat di Cianjur kalaparan kabehan di Cianjur lagi kalaparan nyana ge kalaparan buak kabeh eueuh dahareun aya ge bangke kotok misalnya atau aya ge kotok digebrus bangke teh ngaranna aya bae dahar gorang dahar ngadahar doraka tujuannya nana ge doraka teu meunang rusuh bisa cuma karena mazhab ar-rubat la tunatu bil ma'asi ya dia di Malaysia di Bandung di nonton Persib ai salat di jama di Cianjur tolol mudah temenan salat tak kudu salat biasa teh beunang di jama teu beunang di koser lantaran motif daripada pemberangkatan anak ia adalah maksiat wa ru'at la tunatu bil ma'asi rusuh teu cuma karena permaksiatan teu bisa dibarangkan jeung maksiat sebab eta ge pengurangan daripada azimah lain berarti jadi halal cuman jang nyana jadi mubah doang nah teu ngaganggu kana hukum aslina tetapi untuk nyana ta istisor ala qadril hajat fihi jadi ukuran butuhnya nak jadi mubah bangke nu tadina haram lantaran darurat jadi mubah bari henteu ngaganggu kana hukum asli kaharamanana babi nu tadina haram yang nyana lantaran darurat henteu naon mantap deuk ngahalalkeun ngaharamkeun ngarokok ku hukum darurat teh heula rokok mah ngan sakar makruh teh dideuleuh di ditu da teh hukum teh aya sabarangan sakudu aya 5 jeung ka ditu da panjang we ke caritana teh jadilah rokok teh makruh diharamkeun elat naon sia alas al-hukmu ya turu mailati wujudan ada elat darurat teh ieu darurat syar'i apa darurat negeri apa darurat henteu kabagian nyanana nah dideuleuh kurang darurat mata keserian kiai di lembur nuti loka kota barang adanya mui ngaharamkeun ngarokok muringkak buluna mui aing jadi kieu ya ilaha masantrena teh budak mondokna di mana mun sakola di mana bukan bisa jadi haram sing hade hukum mah lain nu urang lain nu mui lain nu pemerintah lain nu kiai lain nu jawara hukum mah kitabullah kitab Allah sing hade lamun nyana geus berani ngaharamkeun ke ditanya di Rabbul Jalil ku Gusti Allah siapa haramkeun naon elatna da kumaha sing hade hukum mah haram makruh mubah sunah nah ketika aya perubahan padahal dia darurat dideuleuh syaratna darurat bila asbab wan mazahir ayat sabaraha syarat darurat iskena atawa incan selidik punya selidik horenganan seluruh boga pabrik rokok sok mere sumbangan ka NU Muhammadiyah jeung pemerintah mah leutik mere sumbanganana kuadana sakitu nyana nyeri hate geus diharamkeun supaya belok merena ka MUI atau ka pemerintah ulah sok mere ka NU tangkorak sia masalah kos kitu jadi digede-gedekeun ka kiai-kiai jadi hareudang nah ieu masalahna eta kos kitu tah cak aing kos kitu nah iyalah pamanidun lebih mafasati salah satu ayat ini adalah ayat yang gitu panyokotan lain rusuh gitu daun kira asli lah kemudian gitu naon ngaranna nyimpang tina aturan iyalah mustanadna panyokotan aslina salah satu ayat famanittur rahimah masatin ghairu mustajanifun fa innallaha ghafurur rahim kesimpulanana di mana ya jelema darurat dalam perjalanan misalna dahareun atawa di imah oge dahareun atawa di luhur gunung darurat anu luar biasa sehingga mun dikira-kirakeun bakal henteu ngadahar eta nu diharamkeun teh bakal maot syariat gamenangkeun ngadahar nu tadi diharamkeun asal motifna ulah maksiat bener-bener jang ibadah ka Allah Subhanahu wa ta'ala andai kata didahar fa innallaha ghafurur rahim
Danyana Gusti Allah Maha Hampura ka jelema anu ngadahar naon nu diharamkeun tadi. Rahimun jeung Maha Asih Gusti Allah teh tiba hati lahu dina ngameunangkeunana nu mantak elatna netet di dituna nu mantak aya hukum rukhsah tina azimah turun kana rukhsah ieu adalah panggede-gedena adalah kil ibad atawa naon gitu mencet bahasa urang mah nyaah ka hamba. Masih kene gerdarurat itu masih kene diharamkan kene baik berarti Allah kejam. Allah kejam kata kos kitu teh. Urang teh bisa dituntut Gusti. Manya haram teh datang ka kitu amat Gusti, datang ka abdi copet. Oh iya Gusti teu ngamenangkeun. Abdi mah teu ridho Gusti. Pancak Allah aing darurat paget ngamenangkeun ka sia. Maka